Sok reberesan make fikih, dimimiti make Sapinah, datang ka Fathul Muin, Fathul Wahab, Tuhfah, Ikna. Irup dengan sakikituna be urusanana teh urusan zahir be. Lantaran temangan sakadar Islam. Islam mah elmuna ilmu fikih. Sasaranana ngan sakadar jasad, tujuanana adalah sasaranana jasad, tujuanana ngan sakadar syariat. Jelema nu ngalaksanakeunana ngan sakadar disebut abid, pagaweanana ibadah. Eta teh ngan sakadar zahir we. Jelema kuari ibadah ngan zahir hungkul. Ditingali ku urang beuh tarang namanya hararideung ieu deui. Pohara jasa. Sok reberesan make fikih, dimimiti make Sapinah, datang ka Fathul Muin, Fathul Wahab, Tuhfah, Ikna. Irup dengan sakikituna be urusanana teh urusan zahir be. Lantaran temangan sakadar Islam. Islam mah elmuna ilmu fikih. Sasaranana ngan sakadar jasad, tujuanana adalah sasaranana jasad, tujuanana ngan sakadar syariat. Jelema nu ngalaksanakeunana ngan sakadar disebut abid, pagaweanana ibadah. Eta teh ngan sakadar zahir we. Jelema kuari ibadah ngan zahir hungkul. Ditingali ku urang beuh tarang namanya hararideung ieu deui. Pohara jasa. Sok reberesan make fikih, dimimiti make Sapinah, datang ka Fathul Muin, Fathul Wahab, Tuhfah, Ikna. Irup dengan sakikituna be urusanana teh urusan zahir be. Lantaran temangan sakadar Islam. Islam mah elmuna ilmu fikih. Sasaranana ngan sakadar jasad, tujuanana adalah sasaranana jasad, tujuanana ngan sakadar syariat. Jelema nu ngalaksanakeunana ngan sakadar disebut abid, pagaweanana ibadah. Eta teh ngan sakadar zahir we. Jelema kuari ibadah ngan zahir hungkul. Ditingali ku urang beuh tarang namanya hararideung ieu deui. Pohara jasa. Sok reberesan make fikih, dimimiti make Sapinah, datang ka Fathul Muin, Fathul Wahab, Tuhfah, Ikna. Irup dengan sakikituna be urusanana teh urusan zahir be. Lantaran temangan sakadar Islam. Islam mah elmuna ilmu fikih. Sasaranana ngan sakadar jasad, tujuanana adalah sasaranana jasad, tujuanana ngan sakadar syariat. Jelema nu ngalaksanakeunana ngan sakadar disebut abid, pagaweanana ibadah. Eta teh ngan sakadar zahir we. Jelema kuari ibadah ngan zahir hungkul. Ditingali ku urang beuh tarang namanya.